Cai jeung lalap kieu tadi ngomong. Astagfirullahaladzim. Kunaon salah? Anu kieu mah lain jeung lalap atuh. Astagfirullahaladzim. Aing mah neangan ge pucukna anu ngora teh ya jeung lalabeun jeung lalabeun kitu goreng teh dieu. Duh atuh kitu mah pura ki urang teh nyaho ki. Ih, aing kumaha terus beunang kieu. Geblek sia mah. Duh. Mang, siror gedang Mang. Astagfirullahaladzim. Eta jeung naon sia teh? Jeung lalap Mang. Astagfirullahaladzim, eta mah jeung lalap embe sia teh atuh musingkeun aing mau babaturan teh aing mah. Salah urang ieu meureun. Anu hiji ngala ieu polot nu ieu. Cauna jeung lampar, hayu urang dahar. Astagfirullahaladzim, pan sia teh rama paling kita ngala kembang cau. Kembang cau? Aing maneh eueuh sarejieun sia mah. Astagfirullahaladzim, aing mah. Pas teh sia teh lah.